Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa hadainahun najdain falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah fakku raqabah. Hadirin kaum muslimin sadayana anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Ieu pangaosan diayakeun di neraraga mapag bulan Ramadan. Tapi kagunaanana sanes bekal Ramadan wungkul, bekal kanggo salalamina. Dauhan Allah dina Al-Qur'an nu dibaca bieu dina surat Al-Balad, saestuna ku kami teh geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng tur badag. Cek Allah tangtuna ge saha bae jalma nu boga karep hayang papangejeung bagja dunya akhirat beral gerang ngaraliwat kana dua jalan anu lempeng teh bari gede. Tapi sakitu ku kami geus dituduhkeun dua jalan lempeng lempanganeun manusia nu hayang bagja dunya akhirat teh dina kanyataanna nama falaqtahamal aqabah. Saeutik pisan nu daek ngaliwat ka dinya, lain teu percaya kana gedena, lain teu kabita ku lempengna, dumeh ieu jalan teh aqabah nanjak. Lengkapna ayat mah malah Allah teu pikananya. Da biasa Allah mah di mana aya persoalan anu penting dina eta ayat sok diselapan ku pertanyaan. Wa ma adraka mal aqabah. Naon dua jalan lempeng badag tapi nanjak teh di antawisna bae saur nu maha suci fakku raqabah. Sakitu geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng bari gede tapi dina kanyataanna nama hese neangan jelema nu daek ngaliwat ka dinya. Falaqtahamal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Naon atuh dua jalan anu lempeng gede tapi nanjak teh dangukeun ku sadayana di antawisna bae fakku raqabah. Ari harfiah nama harti fakku raqabah teh ngabebaskeun abid. Ari abid teh jelema persis cara urang runggunukna mah ngan martabatna leuwihina tinimbang eme. Ari hirupna abid teh baheula memeh Islam lahir, memeh Kangjeng Nabi dilantik jadi utusan Allah. Sabada Islam lahir hiji-hiji ku Nabi dimerdekakeun, ku Sayyidina Abu Bakar dimerdekakeun. Malah tepi ka jadi ibadah badag ngamerdekakeun abid teh. Tapang walerkeun kasadayana loba jelema nu can nyahoun Islam, majar teh urang Islam ngokojoan perabidan. Ngokojoan perbudakan. Pangwalerkeun kudu geus ngaos di dieu, lain Islam nu ngokojoan perabidan tapi urang jahiliyah baheula, malah justru sabada lahir Islam eta abid teh hiji-hiji ku Islam dimerdekakeun. Di antawisna sesa abid teh nyaeta nu munggaran nyuarakeun adzan teh Sayyidina Bilal. Adina wengi ieu simkuring rek nyoba-nyoba ngabahas fakku raqabah, nyaeta ngabebaskeun abid. Ari abidna mah zaman kiwari geus teu aya kantun dongengna wungkul. Tapi ari bibit jeung hakikatna mah katut modalna kira-kira masih kene aya. Malah kasimkuring aya nu nanya, nu negor naon maksudna Pak Ghazali nyaritakeun abid, abidna ge geus eueuh di kieuna. Ceuk simkuring perabidan teh ekuivalen. Bahasa deungeun-deungeunna mah sajajar sarupa jeung penjajahan.
Lamun perabidan geus eueuh kurang coba-coba nyaritakeun penjajahan. Sabab mulia jeung teu mulyana jelema teh iwalti ngabersihkeun diri tina tingkah laku perbudakan jeung penjajahan. Ulah daek diperbudak jeung ulah daek memperbudak. Cenada penjajahan ge geus eueuh Inggris geus balik walana geus mulang. Kusim kuring dijawab deui kantenan we ari penjajahan nu ngarunggunuk mah geus eueuh di kieuna. Tapi ari modal nama aya keneh nyangsang tinggalin dina hate sararea. Naon nu nyangsang tinggalin dina hate sararea teh? Taya kajaba iwalti hawa nafsu. Da hakikat nama walana jeung Inggris baheula ngajajah negara urang ge nu jadi sabab bokom mamaranehana mangeran kana hawa nafsuna. Hirupna teh nuturkeun pangajak hawa nafsuna tepi ka martabat batur aya dina dampal suku manehanana. Ku sabab kitu atuh urang hartikeun we heulaanan dina maksud nu ayeuna yen faku raqabah keur urang ayeuna mah urang ngabebaskeun diri urang sadaya tina perbudakan hawa nafsu. Hadirin kaum muslimin, ari hawa nafsu ngabogaan watak nu mandiri. Hawa nafsu mah taya bedana lir ibarat kapuk nu ngapung katebak angin. Lamun angin datang hawa nafsu hiber kaluhur saluhur luhurna ngan lamun angin eureun kapuk pan turun ka handap. Cara kapuk datang angin kapuk hiber angin eureun kapuk turun. Di mana usum kapuk turun tara pilih bulu teu panca kaki saha bae nu balangah dikeunaan dieunteupan. Kiai ngalangkung mun balangah kapuk teu embungeun nyengkle dina sorban kiai. Jenderal ngaliwat kapuk teu sieuneuun ditangkep nyengkle dina tak-tak jenderal mun jenderalna balangah komo kopral. Mayit digotong ka kuburan dek di ruang kapuk teu watireun ngeuneuk-ngeuneuk bujal mayit. Saha bae nu balangah kaeunteupan ku kapuk turun. Eta ciri nu mandiri hawa nafsu teh. Teu pilih bulu teu panca kaki saha bae bisa kaeunteupan. Nu mawi ku pangeran tepi ka dititip-titip ge awas hawa nafsu ceuk Allah. Malah cek nu nanya ka sim kuring lamun kitu saha bae pagojali nu sok dieunteupan diperbudak jeung dijajah ku hawa nafsu teh. Teu panca kaki teu pilih bulu tinu beunghar tepi ka nu miskin. Na osok aya nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna, lain osok pangminungna. Naon rugina lamun nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna? Rugi 12 kali. Kapan mata hayang beunghar ge hayang bungah dunya, hayang bungah jeung akhirat mun beungharna muslim jeung mukmin. Mata rezeki dikumpul-kumpul teh hayang senang di dunya jeung di akhirat. Tah lamun beunghar geus ditumpakan ku hawa nafsu, wayahna boro-boro ngarep kauntungan di akhirat jaga, di alam dunya ge moal kapanggih. Teu tulus bungahna teh. Sabab kaburu ti soledat nincak cangkang cau kabeungharan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun seuk nu beunghar hayang bungah dunya jeung akhirat babari kabina-bina fakku raqabah paseaan heula hawa nafsuna ulah tepikeun kanumpakan kana rezeki nu dipibanda ku nu beunghar. Hiji tah. Nu kadua, lamun nu beunghar mungkin, ari mungkin teh bisa jadi osok, bisa jadi tara. Lamun nu beunghar mungkin dijajah ku hawa nafsu, ceuk nu nanya kumaha ari nu miskin osok dijajah ku hawa nafsu pangseringna. Naon rugina? Cilaka 7 kali ya mah. Rezeki teu pati aya, lieu eueuh ragap teu aya, bari di dunya teu papanggih jeung bunga. Nah nu miskin bisa bunga di alam dunya kantenan we. Da bunga marata keur ka sararea. Kunaon ari nu miskin ngalaka bungahna pan eueuh rezeki? Ku kamiskinanana, da miskin ge alat keneh keur ngalaka bungahan. Asal tabah sabar jeung tawakal sanajan rezekina lieu eueuh ragap teu aya ge pasti bunga. Lamun nu miskin geus ditumpakan ku hawa nafsu mah moal tulus bungahna teh. Kaburu ti soledat nincak cangkang ceuh.
bebaskeun kamiskinanana ulah diperbudak, ditumpakan jeung diperabid ku hawa nafsu. 2 tah. 3 lamun nu beunghar jeung nu miskin mungkin dijajah ku hawa nafsu, ceuk nu nanya kumari jelema pinter osok dijajah ku hawa nafsu. Pangminengna sabab hawa nafsu teu isina nempo ilmu nu pinter. Naon rugina lamun nu pinter dijajah ku hawa nafsu? Hadirin kaum muslimin, sing uninga ari ilmu teh tugasna lir ibarat lampu, keur nyaangan dirina jeung keur nyaangan batur. Tah nu gede ilmu teh moal tulus, ilmuna teh boro-boro nyaangan batur, dirina ge moal kacaangan. Mun seug ilmuna ditumpakan ku hawa nafsu. Lamun jadi jelema pinter hayang bungah babari fakku raqabah, bebaskeun heula ilmuna ulah diperabid, ulah diperbudak jeung ulah ditumpakan ku hawa nafsu. 3 tah. 4 lamun nu beunghar nu miskin nu pinter sok dijajah ku hawa nafsu, kumaha Pak Ghazali? Ari jelema bodoh osok dijajah ku hawa nafsu, panggetolna. Naon rugina? Wacilaka ieu mah. Ilmu teu pati aya, rezeki teu nyampeurkeun, atuh bungah teh kabina-bina tarik lumpatna ninggalkeun jelema bodoh. Nah ari nu bodoh bisa bungah di alam dunya, sakali deui bungah mah keur kasararea, kan tenan we bisa mah. Asal eta nu bodohna teh alewoh. Tamual tulus alewohna teh. Naon sabab? Kaburu ti soledat nincak cangkang cau kabodohan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun diparengkeun jadi jelema bodoh hayang bungah, baku raqabah, bebaskeun heula kabodohanana ulah ditumpakan ku hawa nafsu. Pan meureun pahili kadituna mah lain bodoh alewoh, lamun ditumpakan ku hawa nafsu mah jadi bodoh katotoloyo. Ilmu teu pati aya, nanyakeun era, dituduhkeun teu pati hayang, mapatahan batur eueuh bikeunana ngan sirah we siga balon ngabeukehan unggal poe. Di mana campur jeung jelema ngarti teh cungak-cingek pura-pura ngarti, padahal di mana ditanya teu ngarti naon-naon, pan ditajong 16 kali teh mah. Kade ulah embung nanyakeun, boro-boro urang nabi nanyakeun ka Jibril jeung ka sahabatna mun teu uningan. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Segala perkara teh tanyakeun ka ahlina, lamun anjeun rumasa teu nyaho. Kabeh si horeng gindingan ibu, nu beunghar, nu miskin, nu pinter jeung nu bodoh mungkin dijajah. Kumaha ari nu nyekel kakawasaan osok dieunteupan ku hawa nafsu, kan tenan we. Naon rugina? Cilaka teh mah. Jaba cilaka dirina teh nyilakakeun batur, pan kakawasaan teh keur mingpin batur. Ngarah naon? Ngarah ngatur bari adil, tah moal tulus adilna teh. Sabab kaburu ti soledat nincak cangkang cau kakawasaan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun nu kawasa hayang adil babari fakku raqabah, bebaskeun kakawasaanana tina perbudakan hawa nafsu. Nya iwal ti kadinya urang mah teu ngabebaskeun abid geus sesana ayeuna nyingkirkeun penjajahan da mana runggunukna, iwal ti modalna anu kudu disikat teh. Naon tah? Hawa nafsu. Paingan ku Allah tapi ka disebutkeun dina ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, cek Allah. Geus nyaho maneh, geus nempo dawuhan Allah, jelema nu mangeran kana hawa nafsuna, nu hirupna nuturkeun petuduh hawa nafsuna, geus nyaho balukarna di alam dunya komo di akhirat. Tapi ka pertanyaan ti Allah lagi. Cilaka mun hawa nafsu jadi pangeran, hirupna nuturkeun kana hawa nafsu. Tanu dikapayunkeun ku sim kuring bieu teh bisa jadi kaum muslimin percaya, bisa jadi teu percaya. Da puguh karek dongeng jeung kira-kira meureunnya lamun teu dibuktikeun mah hese percayana. Komo ari ngaji di kota mun aya mubalik ngaji ngadongengkeun naon bae tapi teu aya buktina eta teh ku budak urang mah disebutna teu ilmiah. Cek budak urang
Ayeuna mah tuh segala pan kudu ilmiah bae. Artina ilmiah teh kudu kaharti ku akal. Jadi kota mah mun payunan barudak ora nyaritakeun yen engke teh tas paeh teh bakal hirup deui teu percayaeun teh. Ari can ngajaran paeh mah. Kudu dicoba bae ayeuna mah. Mun ceuk urang teh ieu uyah teh asin teu percaya ari can diletak mah. Atawa ceuk ibu teh tah ieu teh anak abdi teh teh parawan teu percaya ari can dicoba mah. Nu matak loba percobaan parawan ge ayeuna teh. Di kota mah duh ka ari di dieu ke haji kitu di kitu moal di dieu mah moal insyaallah ayeuna mah ditantang ku Allah geus nyaho aranjeun kabeh jelema nu titajong lantaran mangeran kana hawa nafsuna teu ka kitu kusim kuring diborehkeun bieu nu beunghar teu tulus bungahna nu miskinnya kitu deui nu bodoh jeung nu pinter sarua cilakana mun mangeran kana hawa nafsu. Kapaksa atuh ayeuna mah urang buktikeun Bandungan kusadayana bukti ya jelema-jelema nu mangeran kana hawa nafsuna boro-boro miskin beunghar ge teu tulus bunga urang buktikeun ya di mana pokok jali buktina na aya jelema nu beunghar teu tulus bungahna nu miskin nu bodoh jeung nu pinter teu tulus bungahna lantaran diperbudak ku hawa nafsu sanes aya seueur di mana di Cimini ge geraya saha jelemana na Agung Pangampura ibu teu wantun pribados nuduhkeunana nah aya mau balik sieun lain sieun ngajenan kana watekna sanes urang Cimini sanes urang Cimahi ngungkul watek urang timur pada umumna khususna urang Indonesia alus perasaan cara awewe ari nu alus perasaan teh gampang katoel ati gampang kasiku di mana kasiku sok gampang cudekan anu geus kasiku mah kasiku ati boro-boro perkara anu salah nu bener ge sok jadi salah gerapek bapak menegur pamajikan teu make ukuran ngajangilek panghadena teh cimata biji goreng patutna mah bisa minta dianterkeun ka lebeh Numawi hampura simkuring teu bisa ngabuktikeun ku contoh-contoh di dieu urang contohkeun wae urang nagara batur urang buktikeun nagara batur karanel ati teu gampang kasinggung sarua ari gampang kasingan ngarah teu kadengieun we nomor hijina mah mangga mah urang buktikeun nu beunghar teu tulus bungahna pribados kapungkur kungsi mincak ke negeri dengan gok weh di hiji tempat amprok jeung hiji profesor ditanya kusim kuring ceng teh profesor teh aya naon maksud bet aya di dieu tas di mana rek ka mana manehanana ngajawab kuring teh dina raraga ngurilingan alam dunya kusim kuring diheureuyan ceng teh nama ke dikurilingan na teu nyaho legana cek manehanana kuring teh ditugaskeun ku konferensi di negeri kuring sabab anyar-anyar ieu tas diayakeun konferensi kamanusiaan ari nu jadi sabab bangsa kuring ayeuna keur kaeunteupan ku panyakit nu susah diubaranana nyaeta panyakit tegang urat saraf teh naon rugina ari urat saraf manteng manehna ngajawab nyaeta balukarna teh teu bisa sare ti peuting buncelik ti beurang molotot angin lamun hayang sare kudu dibantuan ku ubar ari ngadahar ubar terus-terusan teh kapan lain jadi ubar malah jadi penyakit nya kapaksa diayakeun konferensi ku konferensi ditugaskeun kuring supaya neangan ubar ceng teh eta tepi ka konferensi kitu tina masalah penyakit teu bisa sare da galibna di negeri kuring mah nu hese sare teh jelema nu gede teh susahna anak pinter rek diasupkeun ka sakola duit eueuh pan hese sare urang kampung sawah boga mayar bimas hese pan hese sare boga anak geus 30 tahun umurna teu goreng-goreng teuing tapi can aya nu salololatan nyampeurkeun pan hese sare ceng teh ari urang Amerika jelema teh sarusah kabeh ku manehanana dijawab ceuk manehanana da di lemur kuring mah eueuh bangsa cau
cukup dahar, cukup pangan. Cenah tuh make teu bisa sare aya sabar urang eta teh jeung naon sababna manehna ngajawab di lemur kuring teh jelema keur tamplok bacoteun bahasa Sunda baheula mah gede teuing tanagana dipake ngorehan kahirupan jeung kasenangan alam dunya poho teuing dina kahirupan keur mudag-mudag kauntungan akhirat tanaga teh ngorehan rezeki we beurang jeung peuting teh malah mun loba teh nyaritakeun agama teh dianggap ngahalangan karena rezeki nu dek dipimilih. Tong mineng teuing nyaritakeun agama nu penting mah hakaneun we. Bungkus kulit eusi peujit jeung sarangka si eta. Ceng teh eta aya sabaraha urang jelema nu teu bisa sare cenah saeutik. Dina tahun 70 mah teuing bener teuing dengan ngobrol we simpuring dina tahun 70 mah anu katalungtik teh karek aya 7 juta jelema nu teu bisa sare teh teh diubaran beak dengkak malah tapi namahan lain cager kalah namahan dina tahun 75 mah kaitung aya 13 juta jelema kadieunnakeun mah ditalungtik deui jadi 18 juta jelema. Ceng teh eta profesor teu pika nyaho jelema teu sarare na diintip unggal nu kerek. Cenah ulah nyangka kitu pan kuring teh profesor teh babari kacida keur nalungtik nu teu sare mah. Di Amerika dina sakali waktu diayakeun rahasia serentak terhadap apotek-apotek. Rep apotek dirahasia. Ternyata apotek di seluruh Amerika dina waktu harita tahun 70 dina sapeutingna meakeun obat tidur nu ngaranna nominal teh nu valium teh nu librium teh dina sapeuting tahun 70 beak 7 juta tablet dina tahun 75 beak 13 juta tablet kadieunnakeun mah teu pika beak sapeuting 18 juta tablet piraku ari dipikeun kawalungan mah iwal ti didalahan dumasar kana hasil panaluntikan dianggap berbahaya atuh kapaksa nu palinter ngayakeun konferensi kumaha ngungkulan eta kejadian kasimpulan konferensi iwal ti kudu diubaran ceuk manehanana kuring nu ditugaskeunana malah mun aya waktu bari duitnya sama dek terus ka Indonesia cente nanyar ubar ka Indonesia henteu kaliru mah nyari jawer kotok mah jeung panglai jaringau teu kudu meuli di lemur kuring da biasana jelema nu baraga duit di lemur kuring ari dek neangan obat nu mujarab mah sok ka negeri anjeun ari ieu anjeun dek ngala obat ka lemur kuring nah teu kaliru mah ceuk manehanana da kuring mah lain dek neangan ubar lahir tapi rek neangan ubar batin da eta panyakit teh nyokok jeung ngamuara tina pasualan eusi hate cintena make nyaho butan batin na di lemur anjeun eueuh kabatinan cenah gerejek di lemur kuring ge kabatinan ngan dipeke ubar teh teu daekeun mampu nya kuring maca dina buku karangan ulama Indonesia tadi dieu nya pentingna tablet teh nya rek tulisan rek tulisan rek kaset rek radio si horeng aya nu maca di negeri batur tina buku karangan ulama Indonesia nu geus ditarjamakeun kana bahasa Inggris dina eta buku ditetelakeun ubar susah ubar bungah ubar beunghar ubar miskin ubar hirup jeung ubar paeh taya kajaba iwal ti salat tah kuring teh dek datang ke Indonesia dek survei tentang salat dek naliti salat lamun di Indonesia loba salat kuring rek ngaimpor salat ke Amerika keur ubar kontan harita kucing kuring disentak ti silaing marajeun salat keur ubar ari rencangan Noel kasim kuring cenah ulah kitu Pak Gojali bisi kahartieun cenah nu mata ku basa Sunda ge ngarah teu ngartieun cenah nya boting da eta teh profesor bisi nyahueun kana hate Pak Gojali cenah boro-boro profesor nabi ge teu nyahueun kana hate jelema ari teu dibere nyaho ku pangeran mah cenah mojeuna we Pak Gojali si eta mah atuh dek nyen ubar ku salat ge da can disunatan-sunatan acan
Kapan Pak Ghazali ge mineng nyen ubar ku salat cing teh iraha kami nyen ubar ku salat. Cenah geuning sok getol tahajud jeung salat duha ari hutangna keur gede mah. Ih cing teh nya ari nya mah. Nya pandi teh kitu lin. Asarapet ka pangeran teh ari keur kasusahna gede mah. Coplok we susahna boro-boro duha jeung tahajud lohor ge mi HP ka incuna. Obat tabuk rezeki bro di juru bro dipantau mun nini angkat ke luar negerinya nini ya entong mau ke jengjor ke Amerika ke Eropa mun tah kadinya ka negara deukeut tah ka Singapura dah beak umur mun neangan genteng di Singapura imah beton kabeh paranek imahna ge 70 tingkat 15 tingkat lain cara di Cimini sigiri peureup teu pati aya bangsat sepeda jeung bangsat sepatu teh rezeki mah bro di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah tapi hirupna teh lain bunga kala kasusan mata krabeng ge ka dieu geuningan loba nu make celana rubah grabing nya sok ditarulutan ku budak urang geuning marukan eta teh kitu teh pantes beureun cek urang bunga aja ka dieu teh ngabebaskeun hate hayang bunga tapi teu bunga wae nu jadi sababna teh naon teh nyamun sumber bunga marukan lain dina kariduan Gusti Allah marukan bunga teh aya dina duit dina ilmu dina pangkat marukan teh duitna dibikeun tapi bungana dicabut pan cilaka piraku sugan teh jadi bukti tanu beunghar teu tulus bungahna lantaran pangeran kana hawa nafsuna dibeakeun tanaga jeung pikiran dek ngorehan sagala pangabutuh di alam dunya teu hayang wawuh jeung pangabutuh di akhirat nu bakal datang. Amerika teh eta teh ceuk Kangjeng Nabi nyimpang simkuring ieu aya keterangan ibu lamun resep nyaritakeun kasalahan batur tapi sok nyumputkeun kasalahan sorangan eta teh moal didenge doana ku pangeran naudzubillah hug urang bieu tos nyaritakeun kasalahan batur hariwang teuing teu didenge doa urang hug rek bulan puasa sieun tini mang teu didenge doa urang teu didenge ku pangeran mah urang caritakeun kasalahan urangnya ayeuna mah urang caritakeun we lah hariwang kapan cok Pak Ghazali bisi kasinggung urang Indonesia mah moal ayeuna da geus loba batur moal era moal kasinggung dah hitut sok era teh lamun sorangan jegur hitut sorangan dina tengah jelema loba era ari loba batur mah datut ada era hadirin kaum muslimin di Indonesia ya digirang heula ti Batawi bieu mah di Amerika aya nama di Indonesia da aya di urang ge jelema nu diperbudak ku hawa nafsu malah meureun kokojona mah nu hadir di dieu ayeuna meureun ngan tigirang heula di Batawi kan tos simkuring maca dina surat kabar baheula teuingnya teuing henteu ngan eta mah mun simkuring mun batur bohong komo simkuring dina surat kabar bare itu ditulis para sarjana di Jakarta kungsi ngayakeun panalungtikan populasi nanti ditujukeun ka kaum ibu ngan umurna ti 9 tahun ke 15 tahun ka gadis-gadis Jakarta teh nu sok caralikna di restoran-restoran sareng di hotel-hotel teh naon jenenganna teh geuningan ngomong ke tus-tus kitu teh eta tus teh hasil panalungtikan nuduhkeun bukti yen para hostess di Jakarta cenah harita kaentepan ku panyakit anu sami seperti tadi hese sare nu hese sare teh 80%. Sedengkeun hasil panalungtikan harita jumlah neng-neng nu garilis di Jakarta nu disilidiki teh sadayana aya 10.000. Jadi sakurang-kurangna ge 8.000 hese sare. Teu bisa kulem angin kedah nganggo obat. Eta Pak Ghazali pangna teu biasa sare nah teu ka sewa imah atawa teu ka beuli pakaian. Numutkeun hasil panalungtikan lain tina masalah dahareut sabab mun urang pagede-gede duit jeung anjeunna urang teu tai kukuna simkuring tong nyontokeun batur ngala ilmu teh ti umur 7 tahun masantrenna 6 tahun
di SD, di SMP, di SMA, di perguruan tinggi 2 kali, kurang lebih 20 tahun simkuring ngalah ilmu. Kurang lebih. Tak ayeuna ngalah duit simkuring tina hasil ngajual ilmu. Nya dauh dijualan simkuring mah ibarat ilmu. Tina ladang ngajual ilmu, boh tinu diborongkeun termasuk tinu diecerkeun. Datara lebih ti 300.000 sabulan. Ari neng nu di Jakarta nu diselidiki ku para sarjana teh 300.000 mah nu diajar. Gajihna teh. Nanti mana sakolana jeung naon gawena Pak Gonjali enteng ka bina-bina asal kersa angkat. Dek naon gawe teu pira dititah mayunan tamu. Tamu nu mana nu galade duit ngan pedah sirahna pabaliut tinu ku kabingung. Sing harapan ajak ngobrol sing tepi ka leungit susahna diganti ku bunga. Sakitu. Ngan pedah di mana tamuna cuat siwit ulah diganggu antep sakahayangna. Sakitu teu pira. Abis bulan cokot duit 300.000. Malah lamun semahna ngarasa bunga mah teu asa-asa mersen teh 50.000 salawerebu. Mun dihitung duitna ku urang salawerebu we saisuk-isuk pamersen duit tiis nu narimana teu kudu make kwitansi. Salawerebu we pan sabulan geus 750.000. Ditambah ku gaji tetepna 300.000 pan 1 juta leuwih sabulan. Gaji saha siga kitu? Dek meuli naon pek dek mencit meri sabaraha karama saisuk-isuk. Mal beak. Raksukanana wungkul hasil penyelidikan harita buka teuing ayeuna mah. Buating saudara mang ayeuna mah bareto. Raksukanana wungkul sapangadeg harga harita 100.000. Da balanyana ge lain ka Majalaya atuh. Atawa ka Banyaran, Singapura pangdeuketna teh, ka Jepang, ka Hong Kong. Ari ngangona karena lebih ti 2-3 kali make. Beda jeung urang, pan urang mah 15 tahun ka tukang urut kawin teh ayeuna dipake keneh kana onangan. Ieu mah 3 kali make disimpen. Sapatuna wungkul sapatu 80.000. Da Perancis atuh. Pan urang mah paling meuli salebaran sakali. Bari makena teh tepi ka dengdek urang. Lain di Perancis balanyana ge Cibaduyut paling. Keur budak we lebaran. Bapak nama cukup we 5 lebaran sekali. Watir ini kelikeun ka di keur lempang teh jingklek nyata ada sapatu dengdek. Atuh kudu nyeri ati, udah urang ge lain teu apal sapatu nu hade dan nu kudu nyeri ati mah lain eta. Itu mah mejeugna bunga-bunga di alam dunia nu kudu nyeri ati mah urang mah dunya teu pati kabagian akhirat wallahu alam adi siga kieu lakuna mah. Itu mah alus-alus baju jeung sapatu bari duit 1 juta. Pan urang mah ari teu meres kesang mah hese dahar. Nya aya dina dampal sampean anjeunna nanana di akhirat kudu saibah jeung Abu Jahal ka bina-bina tah. Minyak seungitna wungkul 5 cc 50.000. Sakecret teh 10.000. Beda jeung urang, pan urang mah panghadena teh air mata duyung. Nu seungitna teh dilanceuk jeung nu di astana teh ya. Ari kudu dicaritakeun mah. Geuning ari aya gadis ngaliwat teh saleber puringkak bulbunuk teh. Ulah nyeri da urang ge nyaho anu mahal. Dan nu kudu dipikeun nyeri mah Gusti abdi teh minyak nu kabeuli adi lanceuk jeung paragi mayit. Di akhirat kudu saimah jeung Firaun ladang tina abdi nu kang nongong ka pangeran. Ari neng nu diselidiki di Jakarta mah mojeugna akhirat teu kabagian ge dunya-dunya seubeul. Ari urang pan teu dunya teu akhirat. Eta nu kudu nyeri mah. Ibu haram sampeanana nincak tanuh ari teu perlu mah. Jurut tina mobil teh di hamparan ku karpet sanes karpet siga kieu. Karpet nu urang can nempo-nempo acan teh awet. Dijaga sagalana ge. Di luhur sausap rambut ti handap saibas dampal teh malah dampal sampeanna ge teh ka ngenyod siga lapis. Meureun katanya. Ngenyod siga lapis beda jeung sampean ibu grepek tingali pan siga diobras deui ibu. Heuh. Kabina-bina ka pangeran teh. Lamun ditontik di wiji-wiji nuduhkeun bukti yen susah sarena teh geuningan lain eueuh sandang, eueuh pangan, eueuh papan sagala ge aya. Naon atuh? Wallahu a'lam.
Ngan ari nu katingali malah hiriahna mindahkeun waktu beurang dijieun peuting dijieun beurang. Rek naon gawe? Ngalah duit, menang duit mah 1 juta leuwih sabulan. Keur naon loba teng duit? Ngarah senang hirup di alam dunya, senang hirupna sakahayang bisa dibeli. Ngarah naon senang hirup? Ngarah papanggih jeung kabungahan di dunya, menang bungahna. Boro-boro kabungah nu can dibikeun ku pangeran, bunga sare nu geus dibikeun ku pangeran nu teu kudu dibeli teh dicabut deui. Keur naon gitunya? Tidak kusugan teu jadi bukti deui bae eta nu bieu. Anu ku pangeran ditaroskeun tadi teh. Aroaita manit tahoda ilahahu hawa. 2 kabuktina di Batawi. Ayeuna mah saudara mah muga-muga sindamang bari menang hidayah jeung taufik Allah Rabbul Alamin. Jakarta teh mah kakara ngoloyong ka Bandung ieu mah. Nya ngewa mah pan kiduna ge ti Amerika contohna teh. Terus ka Batawi, amak urang Jakarta kan. Kakara ka Bandung, ti Bandung ka Cimindi ka dia. Jauh-jauh imam batur saya masin kuring we. Da hawa nafsu makanan naon bae enteutna teh atuh. Licik si eta mah. Licik. Pribados langsung biasa we usaha balik jam 2. Dongkap ka rorompok cek biangna budak. Pak ulah ka mana-mana engke jam 5. Cenah moal na aya naon? Ondangan tetangga. Cenah hayu atuh jam 5 mah ayeuna karek jam 2 pek kami dek istirahat heula. Atuh cek manehna mah enggak bapak mah istirahat heula abdi mah dek dangdan heula. Cenah sing boga pikir atuh ari ini jam 5 dangdan jam 3 teuing mah. Cenah malah bapak nu cek batur kiai kudu ngarti. Sing nyaho kana watak awewe pan awewe mah panggancangna dangdan teh 2 jam teh tingkat nini-nini teh. Jadi lawan ibu da teu haram sing dangdan saminggu pek bae. Ngan sim kuring ngagipeg teh hariwang teuing sieun ku hayam bet molongokeun panto. Sieun dijajah ku hawa nafsu tapi mereka sempetan keur nyengcle hawa nafsu. Ngan ari ditegor kontan da pugu ari istri mah beda deui. Acing teh keun engke dek dipapatahan. Ih da teu daek atuh sare teh kelentrong itu kelentreng ieu. Nya kapaksa dilongok ka dapur ari pek teh. Waduh. Beungeut teh bareuh ieu teh ka dieu teh. Cetek kunaon eta teh ibu teh tepi ka kitu beungeut. Wah, cenah susah boga salagi kanu ngarti mah sok hayang nyaho kana rahasia awewe. Kapan abdi teh tas kursus kecantikan tradisional. Cek ahli kecantikan tradisional lamun umur geus 30 tahun kaluhur hayang katempo siga budak ngora diseupan sakedeung. Cek teh mun dikulub atuh. Goler ngagoler terus dikipas terus. Buka ada saina teh make dus das kitu geuningan. Cuci ka dieu piceun ku kapas setengah jam eta jadi elak saperapat jam las saulas budak teh da budak ayeuna mah geuning aya 7 likur lapisna nya eta we da ti jam 3 tepi ka jam 5 teh dangdanna karek anggeus sapotong kaluhur ka handap macan di naon-naon cek pribados bu geus jam 4 ieu buru-buru geura salat ayeuna ngewa pamajikan kiai poho kana salat komo pamajikan garong cenah da teh hilap itu tadi ge nah kunaon atuh nya na kumaha wuduna kawas di arpah kapan itu cai da abdi ge apalin itu teh cai jeung loba ngan bapak sing ngarti pan itu pagawean 2 jam coba entong make jeung dikarek salat ku jelema ibu dicarek nu dianggap sunat bari ikhtilaf mun teh mah aya nu resep marhaba pan nya aya nu resep marhaba dicarek marhaba weh tidak ku terenge ku jelema dicarek salat mah ku bedak eureun jelema apa malah loba teh di kampung lain di kota ieu di kampung panganten teh da ti subuh tepi ka magrib teh salat da di kampung sineten we dina kursi kawasna dorakanna teh sarua meureun jeung saindungna jeung bapana katutung kadangdanana meureun rapi-rapi sineten we didinya ari ganti baju mah jeung samping meuni sajam sakali di baseuhan mararaina henteu dilarang salat mah eureun ku bedak mah hawa nafsu kan ngalarang mah tumpak kana bedak lain pun culik ibu
biangna budak di rorompuh. Kenapa dumeh abdi pamajikan kiai bari mukminat teh jeung muslimat teh na teu meunang make wedak nu kanal siga kieu. Cek sim kuring boro-boro teu meunang, pek bae. Mesin 100 rangkep ge. Malah bisi ngarasa kurang geulis tembok sekalian. Cenana kumaha atuh wuduna tadi pelebah dia Islam teu nitah bodoh na matak naon lamun memeh di wedak tadi wudu sing pantes. Peupeurieun hate ancelong-ancelongan keur salat teh atuh bentuk-bentuk lahirna sing siga. Reketek wudu. Las diwedakan, rok lipstik 7 kilo mah. Rap mukena nu bersih, semprot ku parfum muti Prancis teh, pan takbir lagi mun karasa agungna Allah teh. Allahu Akbar, kabantuan ku bentuk lahirna. Ieu mah ari dek nyaba siga toko pindah pan. Ari dek sujud ka pangeran buuk pabaliut siga tapak diadu orai. Mukena 7 mulut bari tilurna geus hararideung pinu ku cimeuting. Bari jeung jantur tur bolong dina pelebah cangkengna. Anak takbiratul ihram teh ngangkatkeun leungeun datang angin pan persis meri nu tos ngajuru. Bauna teh. Kade bisi salah tafsir majar Islam nyarek di wedak bur masing 100 rangkep ge. Tapi Islam teu nitah bodoh. Awas hawa nafsu bisi tumpak kana wedakna. Cek urang Cimindi teh untung abdi mah moal dijajah ku hawa nafsu lain urang Amerika, lain hostess di Jakarta, lain istri pagojali di Bumina nu kajajah ku wedak teh harita. Lain abdi mah teu pira tukang tani, tukang macul, waspada. Hawa nafsu teu embung nyengclek dina gelung pacul. Da teu saeutik jelema nu dicarek salat ku pacul. Halodo panjang giridig ka kebon atawa ka sawah habek macul da boro-boro batur awakna geus teu dihargaan. Da sono kana cai nu karek datang. Dicarek ku pamajikan teh kalah buncelik. Cek pamajikan bapana eureun itu jumaah cek kami ge lain salasa sia. Nya tuh geus bedug dawuh geuning buru-buru geura jumaah salat mah lain ku bedug ku adan. Ke kagok 2 pancongan deui geus adan datang kami dek salat. Gorowok adan bapana itu geus adan geuningan nangtungna mah lain ku adan ku qomat di mana geus qomati shalah kakara kami nangtung. Ke 2 pancongan deui. Bapana ginian jumahna ge geus purung malah geus meunang sarakaat. Masbok teh jadi sia. Nuturkeun we. Ngeusan geuning bapana jumahna ge tenang naon ceuk kiai ge asa ulah leuwih ti 3 kali we. Ada sekali. Salat lohor we. Nya buru-buru geura lohor geuning geus jam 2. Ari sia 3 kurang saperapat ge aya keneh lohor. Bapana geuning geus asar we. Ti imah keneh geus niat di jama. Kan. Kagok beak bapana asarna ge ari maneh cerewet deui pan isu ti asar teh aya deui kada teu tinggalin sapoe mah dicarek salat ku gelung pacul na mulia mana pacul jeung jelema coba pacul di sawah urang mah disuguhan ku pamajikan tabu 8 si dengdang dina galeng pacul mah teu ngiludah. Urang balik pacul mulih, urang mandi pacul siram, urang mah ku sabur, pacul mah ku jarami masrokanana ge. Mulia mana da mulia jelema? Urang mah dikosrokan ku leungeun, datar aya jelema nu mah pacul ku leungeun apaan ku suku digesrekna ge. Urang balik pacul mantok, urang mah disadiakeun kasur ku pamajikan, meunang nyeprean keur istirahat, ari pacul sok ngilu sare kana pangkuleman. Eueuh dongengna iwal ticik nu bogana teh daguan ku maneh di leuit atawa di kandang domba, digantungkeun we pacul. Da hina pacul mah nu nyeri ati mah isuk pacul nu hina teh diangkat jadi pangeran hirupna kumaha pacul. Cek pacul tong salat mangga. Cek pacul tong puasa mangga. Cek setir mobil tong puasa. Tadi dia liurna jelema. Malah kantos sim kuring basa waktos bade kacililin tumpak mobil atuh supirna keresan teu saung panginten dilagadar nyokot rokok Kansas. Punten we cenah cep bapa mah ieu teh puasa ieu. Datang ke simkuring, nah simkuring mah teu nitah puasa, ada Allah punten mah ka Allah we. Cenah ulah kitu da bapak ge baheula mah tukang puasa ngan ayeuna we kadienakeun bapak teu geus kolot eureun teh. Nyata kulantaran loba anak uruseun teu kaparaban iwal ti bapak kudu usaha nyanyekel setir. Cetena tuh mang ari pareto mang keur ngora can pati usum ibadah getol ari geus kolot eureun cenah lain hayang eureun mang teh ngan beak waktu we. Kulantaran anak loba uruseun mang teh. Ari pensiun can usum baheula.
gajihna teu pati cukup iwati ku jalan kieu diantep we ku pribadosna katingali cingeukna ge cingeuk teu ngarti ngan terus manehna ngobrol wae untung cenah jang barudak ayeuna mah nu hirup ayeuna mah dina alam merdeka segala bebas pokna ayeuna mah ngaji bebas salat bebas ka Mekah pulang anting unggal poe ge jig teh teuing Quran dikorehan tepi ka jerona kana sikina dibukaan baheula mah zaman walana jang hese ngaji hese salat hese puasa cente nah mang baheula teh negara urang teh dijajah pura-pura bodoh sim kuring ujang mah teu apal emang mah baheula zaman walanda nu mah taku emang mah walanda teh di podaran cente geus emang mah han walanda dina tuur emang mah mencitna ge cente nah mang walanda pan jelema make disiksa kitu ku emang ujang betengar tos pokna kapan cuk agama ge kitu nu ngahalangan kana kemerdekaan batur usir di negeri urang baheula mah hese salat hese puasa jang ku si cicungit eta teh pokna cete ku kitu mang nya nu mata ku mang dipaehan ge cete nya mang mah jago nya teu eleh ku walana 7 turunan moal eleh hanya kawe mang mah ku walana teu eleh ari ku setir mobil eleh cenah eleh pelebah manehna mang pancen mang baheula mah hese salat hese puasa hese dagang hese tani dihalangan ku walanda cacak jelema diusir ari ayeuna mang teu bisa puasa teh lantaran nyekel setir naon bedana setir jeung walanda teh cing cacak jelema diusir setirna teh dipotongkeun bari kuda-kuda daripada geus ngarontok cenah jangna emang ulah maraban anak pamajikan usaha jadi supir cenah boro-boro jadi supir dek minum oli 7 drum ge ngan Islam teu nitah bodoh jeung nyarek nyiksa diri nama tak naon usum salat tinggalkeun setir usum puasa kosongkeun beuteung da teu nitah unggal poe teu bira sabulan dina sataun pan keur kauntungan emang menang hidayah taufik meureun da ngabarebei ci satana teh nya cenah jang emang teh ari encep teh jadi encep anu nyebutna teh encep teh cenah di mana ngaos teh di situ nyawa mang kuring teh kiai teh kitu cenah teruskeun hawa nafsu mah kasaha bae bisa untuk tetulus bungahna teh ku hawa nafsu kumaha tuh pokok jali ada geus kitu hawa nafsu teh dianjurkeun kuno maha suci malah dikokojoan ku nabi kudu di perangan di paseaan malah nabi teu pika ngadawuh pan merangan hawa nafsu mah jihad pang bedegul-bedegul merangan walana disebutna ge jihad leutik nabi perang di Uhud sakitu rongkahna jeung di Badar rongkah ka bina-bina disebutna ge perang leutik perang pang badak-badakna mamasean hawa nafsu kudu dipasean kumaha pokok jali pasean ngan wayahna ulah dipaehan sok loba jelema nu salah pokoknya hayu urang ibadah puasa ieu puasa teh urang maehan hawa nafsu kaliru teh ulah dipaehan nafsu mah kudu aya di jelema sabab lamun jelema leungit nafsuna tinggal pancakaki we tapi kumaha ka mayit aya hargana sate ibadah lamun aya nafsuna ngan nafsuna diperangan dijinatkeun dipengkolkeun ti kenca ka katuhu disetir ti na goreng kana hade kudu aya nafsu aya sate bobot ibadat lantaran aya nafsuna nu matak salat tahajud leuwih gede darajatna tinimbang salat sunat nu sejenna ge atuh da puguh gede paseana ge jeung hawa nafsu hudang tengah peuting geura mangga keur sarengeunah pamajikan aya pangabutuh urangnya kitu tatangga aya nu paeh ngadadak pan piraku keluar ti imah make kudu wudu di sumur nu di luar teh tapi pasea jeung kambungna pasea jeung kasieuna mun dek mere pasea jeung koretna nya kakara nilaina gede jadi nafsuna mah aya ngan pedah di paseaan kakara ibadahna berbobot jadi nafsu ulah dipaehan tapi kudu diperangan diringkus geus diringkus dijinakeun dipengkolkeun ti kenca ka katuhu tina goreng kana hade tina koret kana bager tina kedul kana daekan dasarua ari capekna mah itu teh masih nafsu jeung nganteur nafsu teh sarua kabeh ge di alam dunya mah nu capek ngalakukeun goreng jeung hade ge nu teu capek kabeh ge capek sing kuring kungsi ngobrol jeung copet cinti meureun jang ngeunah jadi copet mah aduh den abot capek jadi copet mah cinti kuring mah capek dagang malah ngalah duit wah den abot jadi copet pokoknya nah kumaha capek jadi copet teh
Kad itu ka dieu panon kudu jaring khas den komo beunang ku polisi mah babak belur awak teh. Cete capek nyopet teh luar biasa capekna ge cicing kuring dagang capek nyopet capek mending dagang ari sarua capek nama. Dan itu salat ge jelema ada capek nang ketuur magrib teh gerak teh. Nang ketuur capek salat capek mending salat. Lacur make biaya, kawin make biaya mending kawin. Coba. Enggak we. Amun jelema mung digawe ngalamun beda capek ngalamun ge malah batin tambah tekanan psikologis kamu. Ngalamun capek digawe capek mending digawe. Capek kabeh ge di alam dunya. Ku sabab kitu kagok sarua capek nama pengkolkeun hawa nafsuna tikeun cakakatu tina kedul kana daek, tina koret kana batur. Kunaon pagojali masehanan? Boro-boro urang nu geus dilatih ku Kangjeng Nabi ti baheula lewat para ahli warisna. Becacak orang Amerika ayeuna geus neangan salat jeung puasa manehna keur survei ayeuna para sarjanana. Ku ieu lain jelema teh diubaran panyakit zaman kiwari moal iwatikum marab ka Allah. Ku salat komo urang geus apal ti baheula. Kabeh ibadah Islam ngandung akibat ngebogaan efek sampingan keur ngaringkus hawa nafsu. Nawaitu nama lillahi ta'ala. Urang puasa teh ulah diniatan rek maehan rek merangan hawa nafsu. Naon sawabna puasa dititah ku Allah. Namakeun nurut ka Allah sabab abdi dundungan ka Allah. Allah nu ngadamel abdi Gusti, abdi cicing di bumi jeung langit kagungan Allah. Allah minta puasa keur kauntungan abdi. Abdi yakin ieu parentah Allah. Ibadah ngaranna. Kumaha kadituna di mana ku maula ka Allah dibere untung. Naon untungna? Hawa nafsu jadi lungse. Kahartos ya. Ku puasa di umbaranana teh hawa nafsu. Capek geuning pagojali kitu mah boro-boro ceuk urang da ceuk Allah ge beurang. Eta jalan anu nanyak teh maehan merangan ngabebaskeun diri tina perabidan bentuk lahir, ngabebaskeun diri bari ngabebaskeun batur tina perabidan bentuk batin. Lamun teu kitu ceuk Allah au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza makrabah. Mun teh mah ceuk ibu jeung ceuk bapa teh da ku abdi mah parantos ngajeng-jeng hawa nafsu teh ku puasa jeung ku salat teh lunak nafsu abdi mah teu kaci teh lamun can dibuktikeun. Kumaha buktina? Yo Quran saterusna. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza makrabah. Mun bener hawa nafsu nu aya di urang geus lungse diringkus ku salat jeung ku puasa kedah aya buktina wayahna rarentuh budak nu teu boga indung atawa teu boga bapa yatim ngaranna rampak beuteungna budak yatim bisi beuteung kasarna kosong tina dahareun pangmikirkeun eueuh di sorangan patehkeun keur ka batur subuh dina zaman merdeka mah eueuh yatim nu lapar dangukeun beuteung yatim beuteung alusna bisi hatena goreng keyakinan ka Allah lempengkeun keimananana alus isi hatena mah dangukeun sirahna bisi kosong tina ilmu pangaweruh pikir kumaha ngeusian ilmu ka jelema nu teu bisa meuli ilmu ku duitna yatim ngaranna yatim nu mana damak robah nu deukeut we ka anjeunna laanan tong mikir yatim nu aya di Surabaya jeung di Malaysia yatim we aya di Cimindi deukeut naonana deukeut dibagi dua aya deukeut hierarkis aya deukeut biologis yatim nu deukeut biologis yatim anak lanceuk yatim anak adik yatim anak kua deukeut hubungan getih pek eta perhatikeun kakara di mana geus beres eta nu deukeut hierarkis Pak RT deukeut jeung Pak RW Pak RW Pak RK pupus ulah ngaririwaan anakna tanggung jawab RT RT maot tong teueung anakna tanggung jawab RK RK maot tong teueung anakna tanggung jawab lurah palurah pupus tong hariwang tanggung jawab pacamat jeung saterusna widian simkuring rek ngabuktikeun ieu hal ku hiji kasus pernah dina hiji kajadian Kangjeng Nabi dek ngalaksanakeun salat Id kurang jelas simkuring ting Idul Adha ting Idul Fitri ngan Kangjeng Nabi bade netepan di lapang Kangjeng Nabi ngagibeg digedengeun Nabi keur angkat aya nu ingsrek-ingsrekan budak leutik keur ceurik bangun sedit ku Nabi ditaros Nabi teu uninga eta anak saha budak eta teu apal eta nu ngaliwat teh marukan lin Rasul da ka Nabi teh nyaho ngaran nungkul cacak salumur ge da teu saeutik cara ayeuna eta jengan jeung ka masjid sakitu antal ka masjid teh da loba nu nyaho jerona masjid teh di Bandung mah ari di Cimidi mah ti baheula
Ku Nabi ditanya cek Nabi namanya make cerik. Na teu nyaho ieu teh poe lebaran usum bunga. Budak ngajawab da teu nyaho Nabi teh. Nu mata kuring cerik lantaran nyaho ieu teh poe lebaran. Nama ke disambut ku Cimata, lain maneh campur tujung batur di tengah keur lapang di tengah, lapang keur takbir. Budak ngajawab, da lain kuring mung deukeut jeung batur ngan batur mung di deukeutan ku kuring. Kuring mah alat keur ngabungahkeun diri iwal tinggal nyerotan Cimata kesedih. Nama maneh make mung di deukeutan ku maneh. Tingali we ku salirapan batur memakai baju weuteuh bari pinuh dina kantongna ku duit, kuring memakai baju kulit asli. Nabi terus nanya teh yang nyaho latar belakang. Cek Nabi, nah atuh maneh beuteung menta ka indung bapa maneh. Mun aya mah bapakna, kakara Nabi ngagipeg. Uluh ieu teh yatim teh ya. Cek Nabi. Nah ka mana ari bapa maneh? Nu mawi parantos maot abdi ge teu apa rupana. Iraha maotna bapa maneh? Numutkeun wartos pun biang maupun bapa teh tentarana Kangjeng Nabi maot dina pangperangan. Ngawikan Nabi nyakrakeun ci soca, ieu teh incu buah aing, bapana mah keur ongkang-ongkang dina rahmatna Allah sebagai syuhada anu asup ka sawarga moal dipariksa, sedengkeun anakna di alam dunya boro-boro kudu bunga sapopoe poe lebaran ge ukur nyerotan Cimata, ya Rabbana cek Nabi dina manahna. Moal teu kitu. Nabi nanya deui, "Na bapa maneh nu paeh teh teu ningalkeun rezeki?" Seueur pisan. Nah atuh teu dijual sawareh mah ngarah maneh teu sedih poe ieu. Nu mawi nu aya mah Kanjeng catatanana wungkul. Rezekina mah parantos seep diical ku bapa nu ayeuna. Ti harita pas namanya loba nu ngewa ka bapa tere teh kawasna. Padahal dina Islam mah teu bapa tere teh inung tere duanana ge wajib dihormat sarua bapa. Ngan pedah ari bapa atawa inung tere nu meakeun barang yatim mah termasuk batur kabeh ge disebutna pan garong agama eta teh. Kakara ku Nabi dituntun ka bumi, kagarwa Nabi ku anjeun mandian ieu budak pakekeun baju nu kami, eusikeun duit kana pesakna, geus didangdanan budak didiukeun. Nabi terus dialog deui nanya deui. Cek Nabi, kami dek nanya ka maneh kira-kira maneh bakal ngarasa bungah mun pangeran mere deui bapa ka maneh poe ieu. Nah bakal Gusti masihan ka jisim abdi, lain bakal geus. Saha jalmina jeung di mana ayana? Aya di hareupeun maneh. Atuh gambaran teh saha jenengan teh? Kami teh ngaranna Muhammad, jabatanna Nabi, tugasna utusan Allah Subhanahu wa taala. Segeluk budak ceurik, "Ya Rasulullah, agung pangampura jisim abdi ngawaror lancang, abdi teh terang jenengan teu terang rupi." Kumaha cek Nabi? "Bener kami teh utusan Allah, boro-boro batur anak kami ge jeung pamajikan nyebut ka kami teh Rasulullah. Tapi leuwih ngeunah hate kami mun ku maneh disebut bapa bae, sabab ti poe ieu maneh diangkat anak ku kami. Pandangankeun taku perorang kali nu anom. Pahlawan nu mana dina zaman kiwari sabada Nabi nu wani ngaku anak angkatna ka jelema anu leutik dina zaman kiwari. Bari diumumkeun ka balaria. Nu kitu ngaranna geus bisa merangan hawa nafsu. Anu benerna eta teh tina agama, anu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.